Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Kai. Abah. Aduh, ampun. Damang Abah. Meujeuh geulis geus gede maneh teh Aduh. euy. Abah, Oi, zaman sekarang mah jangan terlalu akrab sama anak, Bah. Kenapa? Apalagi anak angkat. Heeh. Nanti atuh mani diangkat beneran kumaha tuh. Aduh, nepi ka kitu teh aing ngawarah budaknya cepetang. Abah, kenapa atuh setiap ketemu teh aya perubahan nu Abah? Perubahan gimana? Ya apa gitu, ganti masker apa gitu. Oh, jadi kieu-kieu keneh gitu. Mohon. Manoton. Mohon. Orang Neng mah dari apa bahasa Sundanya kecil apa? Kecil teh leutik. Letik, budak letik. Tingali Abah masih hiji atuh gigina. Teu nambah-nambah, kumaha nambah? Apa sutradarana ge kitu sarua.